Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atin nabiyil karim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dzul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-ayah ayat tamimil ayah. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahabbu ilallah, qala as-salatu ala waqtiha. Qultu summa ayyun, qala summa birrul walidain. Qultu summa ayyun, qala summal jihadu fi sabilillah. Qala haddatsani bihinna walau istajadtuhu lajadani. Al-hadis ayat tamimil hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarram syayikhi wa sayyihinal kiram, para alimil ulama, para asatidz wal asatijah, para kiai, para kesepuhan tokoh masyarakat setempat, santriawan santriawati sebagai para penerus Nabi. Wabil khusus guru urang sadayana yanepun abi beserta keluarga selaku pimpinan pondok pesantren Salafidik Latredda Hasanuddin Tegal Pondoh, anu pamudah-mudahan beliau sekeluarga dipaoskeun yuswana amin, disehatkeun jasmani sareng rohanina amin, dijembarkeun milik rizkina sareng ditambih-tambih kamuliaanana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan tak lupa yang saya hormati para aparatur pemerintah, baik sipil maupun militer, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, baik Pak Camat, Pak Lurah, Bu Lurah, Ayah Bu Lurah, na Ayah. Alhamdulillah. Pak RT, Pak RW na beserta staf jajarannya anu sami-sami kusim abdi dihormati sareng dihargai. Urang doakeun pamudah-mudahan aparatur pemerintah urang ieu sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu kepemimpinana meneladani kepemimpinan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan tak lupa yang saya hormati para bapak sebagai perisai rumah tangga, para ibu sebagai buah hati belahan jantung para suami yang selalu setia menemani para suami baik siang maupun malam hari. Kita doakan mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak anu haladir ataupun anu teu haladir di ieu tempat sing dijantankeun orang tua anu tiasa masihan contoh anu baik kanu ngajadi anakna amin ya Allah ya rabbal alamin. Generasi muda-mudi Islam seakidah, seiman, sekeyakinan yang berbahagia yang sama-sama saya hormati, mudah-mudahan para pemuda-pemudi baik yang hadir ataupun yang tidak hadir di tempat ini bisa menjadi estafet perjuangan para pahlawan bangsa, baik para pahlawan bangsa begitupun para ulama agama amin ya Allah ya rabbal alamin.
langkung tipayun puja sinarang puji syukur kasanggakeun ka Allah anu maha suci tur anu maha gopur, anu mana parantos masihan ka urang sadayana barebu-rebu nikmat anu teu tiasa diukur, baik eta nikmat iman wal Islam maupun nikmat sehat wal afiat, sehingga alhamdulillah urang sadayana tiasa kumpul mumpulung sinarang ibu-ibu anu ngaranggo tiung, Pak Amprok Jonghok sareng teteh-teteh anu ngaranggo androk, Pak Antel bahasa sinarang carita barang ejeng bapak-bapak anu sarila alhamdulillah. Salawat wassalam mugia tetap tercurah limpahkeun ka paduka alam mustika, manusia mulia anu parantos dimuliakeun ku Gusti Allah anu maha mulia, manusia bijak anu parantos dibijakeun ku Gusti Allah anu maha bijak, manusia sempurna anu parantos disempurnakeun ku Gusti Allah anu maha sempurna. Saha mantena teu aya sanes habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, hoyong menang syafaati Kangjeng Nabi hoyong. Pantas jadi hal anu lumrahnya Bu, amun urang hoyong menang syafaati Kangjeng Nabi salah sahiji carana dengan nyeurkeun maca sholawat. Ayo Bu urang sesolatan bareng-bareng. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika asyraqal badru alaina faktafaz binul buduru mislah husni baroina qadu ya mudah-mudahan kuwasilahna urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi sing janten syafaat kanggo urang di yaumil kiamah nanti. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin hamba Allah kekasih Rasul yang berbahagia, sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk hidup yang sempurna. Mengapa demikian? Sebab kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai manusia yang dikaruniai akhlak dan nafsu. Maka sudah menjadi hal yang pantas apabila realita kehidupan kita tidak pernah terlepas dari yang namanya cinta. Baik itu cinta terhadap ciptaannya, nyatanya manusia, baik itu cinta terhadap ciptaannya maupun cinta terhadap sang pencipta. Akan tetapi hadirin, ada satu cinta yang selalu didamba-dambakan oleh setiap insan, yakni cinta dari sang maha pencipta, nyatanya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita sebagai hambanya. Akan tetapi ketika kita ingin mendapatkan cinta, baik itu dari sang maha pencipta ataupun dari makhluk ciptaannya, sudah menjadi hal yang lumrah apabila kita harus melaksanakan atau mengorbankan pengorbanan, baik itu pengorbanan dalam bentuk fisik atau apapun itu. Yang menjadi pertanyaan kita, bagaimana cara kita mendapatkan cinta dari sang maha pencipta? Apa saja yang harus kita lakukan dan apa hikmah yang akan kita dapatkan apabila kita melakukan perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Nah, persoalan inilah yang akan kita bahas di kesempatan sore kali ini, insyaallah. Bu, ibu hayang dicintai ku Gusti Allah hayang. Ulah saukur ngomong doang ya Bu, hayang dicintai ku Gusti Allah. Tapi sagala parentahan ti Gusti Allah ku ibu ditinggalkan, sagala larangan ti Gusti Allah ku ibu malah dilaksanakan. Tong sampai kitunya Bu.
membahas tentang cinta dari Sang Maha Penciptanya. Tanya Allah Subhanahu wa taala. Saya teringat dengan suatu kisah di mana ada seorang pemuda yang bertanya kepada Rasulullah tentang perkara apa saja yang dicintai oleh Allah. Pemuda tersebut bernama Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Kata pemuda tersebut, "Sa'altu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ilallah?" Ya Rasulullah, aku ingin bertanya kepada engkau, perkara apa sajakah yang dicintai oleh Allah? Kemudian Rasul menjawab, qala as-salatu ala waqtiha. Perkara yang pertama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang harus dilakukan oleh engkau sebagai hambanya, tak ada lain adalah sholat tepat waktu. Lalu pemuda tersebut kembali bertanya kepada Rasulullah, qultu summa ayun ya Rasulullah? Dijawab oleh Rasulullah, qala summa birrul walidain. Perkara yang kedua yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala setelah engkau melaksanakan sholat tepat waktu, tiada lain adalah berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian pemuda tersebut belum merasa puas dengan apa yang Rasulullah jawab. Dia pun kembali bertanya, qultu summa ayun ya Rasulullah? Lalu apa lagi wahai Rasulullah? Rasul kembali menjawab, qala summal jihadu fi sabilillah. Perkara yang ketiga yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala tiada lain adalah berjuang di jalan Allah. Dalam cerita tersebut pun diceritakan apabila pemuda tersebut terus-menerus meminta tambahan kepada Rasulullah tentang perkara yang dicintai oleh Allah, maka sudah barang pasti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan menambahkannya lebih banyak lagi. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Hadirin rahimakumullah. Sudah jelas dalam hadis tersebut dikatakan ada 3 perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana 3 perkara tersebut harus dilakukan oleh kita sebagai hambanya apabila kita ingin mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Bu, jelaskan oleh izin jelaskan. Masih semangat banyak? Alhamdulillah. Jadi hadirin, perkara yang pertama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan harus dilakukan oleh kita sebagai hambanya apabila kita ingin mendapatkan cinta dari Allah, tak ada lain adalah as-salatu ala waqtiha. Salat tepat waktu. Ibu osok salat osok. Tepat waktu tuh? Insyaallah, Masya Allahnya. Tabu, sebelum orang beranjak karena membahas sholat, sebab sholatnya merupakan pembahasan universalnya, Bu, meluas, melebar. Mal mahi sajam 2 jam ya orang mau ngejelaskan tentang sholat doang gitu. Masya Allah. Samemeh orang membahas jauh tentang sholat. Anu pertama kudu ku orang dikanyahokeun nyaeta pengertian sholat. Ibu terang arti sholat terang. Arti sholat etanya eta Bu, ucapan atau pagawean anu diawali ku takbir jeung diakhiri ku salam. Pantas jadi hal lumrah ai urang sebagai umat Islam Bu ngalaksanakeun sholat diawali ku takbir Allahu Akbar, diakhiri ku salam Assalamualaikum warahmatullah. Tah, eta tos barang pasti geus jadi hal anu teu aneh ka urang sebagai umat Islam. Terus ayeuna iraha cenah Neng, waktuna anu tepat bikin orang ngalaksanakeun sholat. Teu aya sanes waktu anu tepat bikin orang ngalaksanakeun sholat nalika bedug tos ditaruh ku muadzin di masjid, ajan dikumandangkeun di masjid eta tos leubeung kana waktu sholat. Mantap ulah sok dingke-engke Bu ari ngalaksanakeun sholat. Nah, ulah ieu mah ibu-ibu mah ngadenge azan lainan ka masjid malah nonton TV. Nonton filmna cenah Bu. Amin teu jauh eta ikatan cinta beuh pokona mah idola ibu-ibu. Ulah sok diengke-engke nyabu gelewat ka cai ngalawudu, beres ngalawudu ngamparkeun sajadah, beres ngamparkeun sajadah make mau kena langsung laksanakeun sholat Allahu Akbar. Ulah ieu mah ibu-ibu mah diengke-engke. Padahal Bu, urang teh sabenerna mah sebagai manusianya geus sadar ti awal ge amun urang teh sok seueur panyakit anu nyampurkeun. Baik eta panyakit hulap teh tah, panyakit sok sibuk teh tah. Komo ibu-ibu mah sok gaduh panyakit koh-koh brut. Ibu apal koh-koh brut apal?
Eta geuning Bu nyangoh ku batuk nyangoh brut-brut ku kitu. Insyaallah nya Bu. Ulah sampai dingkengke tak urang ngalaksanakeun salat. Sebab salat teh mangrupikeun parentah ti Gusti Allah. Tos jelas ku Gusti Allah dijelaskeun tina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 43. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Adekeun salat ku aranjeun saur Gusti Allah jeung tunaikeun zakat ku aranjeun bareng jeung jalma-jalma anu ruku. Tahu saking utama-utamana salat, Gusti Allah marentahna lebih awal marentah salat dibandingkan marentah masihan zakat. Salatnya sanes mangrupikeun parentah ti Gusti Allah hungkul Bu, tapi salat oge mangrupikeun tihangna agama. As-salatu imaduddin, salat yang mangrupikeun tihangna agama. Diibaratkeun Bu, agama eta suatu bangunan anu megah. Salat suatu tihang anu bakal bisa nyen kokoh eta bangunan. Lamun samisal ieu nya ibu-ibu ngadamel bangunan imah megah rek kumaha sakumaha megahna ge, lamun samisal teu dibarengan jeung tihang bakal endah bamoal Bu. Moalnya pasti bakalan urug eta bangunan. Karugi-rugi ibu ngabangun imah aing teu jeung tihang nama. Sarua jeung urang beragama Islam. Jangan orang ngaku umat Islam tapi teu ngalaksanakeun parentah Allah anu hiji ieu nyatana salat. Maka laksanakeun Bu salat. Ulah sampai orang ninggalkeun salat pansieun ibu siksaan pikeun jalma anu sok berat ngalaksanakeun salat mah. Sakumaha kacaritakeun nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Gusti Allah. Teras eta Rasul dicanda ku malaikat Jibril ka neraka pikeun naon? Pikeun ningali kaayaan di neraka. Pas Rasul lempet ka neraka, Rasul ningali aya hiji kaum atau umat anu keur ngagebugan sirahna nepikeun ka ancur lebur kaluar getih, tapi eta si sirah balik deui Bu. Saking penasaranna eta Rasul terus ditingalikeun, terus-terusan eta si kaum eta teh ngagebugan sirahna nepikeun ka ancur lebur. Terus eta Rasul ngaros ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, saha ari eta kaum teh?" Dijawab ku malaikat Jibril, "Ya Muhammad, eta teh hiji kaum anu di mana manehna teh sok berat ngalaksanakeun salat fardu." Sieun teh Bu ngadenge caritana sieun teh? Mantap Bu. Ulah sampai orang ninggalkeun salat, ulah sampai orang ngangkengke salat, laksanakeun salat tepat waktu, laksanakeun salat buru-buru, ulah sampai diengke-engke. Pan tadi teh sieun Bu siksaan pikeun jalma anu sok berat ngalaksanakeun salat. Bu, lanjut ya lanjut. Masyaallah. Beuti ya kana ngaos namanya. Alhamdulillah. Nah hadirin kembali. Jadi lamun semisal orang baik ngalaksanakan sholat bari tepat waktu, tos barang pasti Allah subhanahu wa ta'ala bakal mika cinta ka orang salaku hambana. Pan eta cinta ti Gusti Allah teh salah sahiji cinta anu didamba-dambakeun ku orang salaku hambana. Lain ku kitu wungkul dengan orang melaksanakan sholat, insya Allah kahirupan orang oge bakal bagja tentram aman baik di dunia maupun di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya poin kahiji. Seterusna hadirin, perkara anu kadua anu kudu dilakukan ku urang salaku hambana apabila urang hoyong menang cinta ti Gusti Allah, taya sanes nyaeta birrul walidain, berbakti kanu ngajadi orang tua. Bu, osok bakti ka orang tua osok. Alhamdulillah. Kudu baktinya Bu kanu ngajadi orang tua sebab teu aya hiji jalma anu jasana ageung anu pengorbanana loba ka urang salaku anak di dunia ieu selain orang tua. Sebab pantas Gusti Allah ngawajibkeun ka urang bikin bakti kanu ngajadi orang tua sampai diabadikeun dina Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīma. Dan janganlah engkau menyembah selain Dia.
Nyata nama ulah sampai orang nyembah selain Gusti Allah. Dan berbuat baiklah, berbaktilah kepada kedua orang tua engkau, dan apabila di antara keduanya sampai dengan lanjut usia dalam pemeliharaan engkau, maka jangan sampai engkau mengatakan perkataan yang kasar walaupun itu hanya mengatakan kata berbuat baiklah dan berkata mulialah kepada kedua orang tua engkau. Masya Allah Bu, saking kudu-kudu na orang bakti kanu ngajadi orang tua sampai diabadikan ku Gusti Allah dina Al-Quran. Hadirin rahimakumullah, ngabahas tentang bakti kanu ngajadi orang tua. Kumaha sih carana orang bakti kanu ngajadi orang tua? Daya sanes dengan orang berbuat baik, nyaah kanu ngajadi kolot, bager kanu ngajadi kolot, ulah sok nyentak amun ngomong jeung kolot. Ulah ieu mah dititah ku kolot teh lain mah ngajawaban alus malah nyentak. Cek umina teh, neng punten gelis pangmeserkeun tarasi emak ka warung. Dijawab ku si anakna da keur kesel eta si anakna teh ka kolotna, diganggu caritana mah Bu keur nonton TikTok, keur ngascroll TikTok teh tah pan sok serunya nyekrol TikTok. Diganggu ku mana titah ka warung, dijawab naon sih Bu nyaho umi mah neng keur seru nyekrol TikTok dititah. Ulah sampai gitu nya Bu, ulah-ulah ku urang nyetak, ulah-ulah ku urang nyetak kanu jadi kolot, urang ngucapkeun kata bae ge eta ulah. Kata di dia teh Bu berarti orang teh sok is. Gitu kan teh Bu, pan dititah sok memang ngaleukeun teh sok ngomong gitu. Ulah ya Bu, ulah sampai gitu. Kudu bager kanu ngajadi kolot mah, kudu berkata baik, ulah sok sentak sengor kanu ngajadi kolot mah. Da kolot teh ka urang tara nyarekan, sakalina nyarekan eta bentuk sayang. Hadirin rahimakumullah, kembali membahas tentang kedua orang tua. Orang tua memiliki beberapa hak kepada kita sebagai anak. Namun yang akan kita bahas di kesempatan kali ini ada 2 poin. Yang pertama dengan cara kita berbakti, dan yang kedua dengan cara kita mendoakannya. Bu, asal ngadoakeun kan ngajadi kolot asok. Doakeun nya Bu eta kolot, ulah sampai orang poho ngadoakeun kana ngajadi kolot. Ulah ieu mah urang doang nu hayang didoakeun ku kolot, aya urang tara ngadoakeun. Sebab amun misalna urang poho ngadoakeun kolot, eta bakal megatkeun jalan pirizkian jeung pisuksesan urang. Idza tarakal abdu du'a lil walidaini fa innahu yanqati'ur rizqa. Lamun urang poho ngadoakeun kana ngajadi kolot, maka geus barang pasti rezeki urang bakal dipegatkeun. Naudzubillahi min dibudak dipegatkeun rezeki ku Gusti Allah daek. Makana doakeun kolot beres salat 5 waktu, urang ngadoa ka Gusti Allah. Kumaha cenah doana? Ranta ya orang sasarengan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Eta doana, doakeun kolot urang. Ya Allah Gusti anu agung, Gusti anu agung, hampura dosa-dosa kolot abdi. Sayangi mereka berdua, jaga mereka berdua, izinkan hamba untuk membahagiakan mereka berdua. Ulah ieu maka kolot poho ngadoakeun, bagian kakak boga didoakeun bae. Ya Allah jodohkan aku dengan si dia. Masya Allah. Bu eta kabogoh mah saha? Lain sasaha urang ngan saukur teman di dalam pergabutan doang eta nu ngaranna kabogoh. Tapi kolot tempat urang ngandung sagala keluh kesah urang. Teu boga acis urang menta ka kolot. Hayang meser acup bebejana ka saha? Da moal mungkin bebeja ka kabogoh, ayang beliin aku baju dong. Da moal mungkin aya gitu mah. Isin atuh karage kabogoh tepatan sagala enda bagian teh jadi kawin be. Kenangan wungkul eta nu numpuk, masyaallah. Lumayan cenah menang-menang baju.
Masya Allah. Hadirin rahimakumullah. Jadi orang teh selaku anak kudu bakti kanu ngajadi orang tua. Sebab dengan orang bakti kanu ngajadi orang tua, tos pasti Allah bakal cinta ka urang, tos pasti Allah bakal mengasihi orang sebagai hambana, jeung tos pasti kehidupan orang bakal bagja baik di dunia maupun di akhirat. Masya Allah. Ya Allah. Oke. Nah hadirin, berlanjut kepada perkara yang ketiga yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah al-jihadu fi sabilillah, berjuang di jalan Allah. Kumaha carana urang berjuang di jalan Allah di zaman ayeuna, Bu? Daya sanes urang ieu santri anu nuju thalabul ilmi eta sarua keur berjuang di jalan jalan Allah. Panai zaman baheula mah berjuang di jalan Allah teh dengan cara mengangkat pedang, mengibarkan bendera peperangan sehingga terjadi pertumpahan darah di mana-mana. Zaman kiwari mah teu kudu capek-capek ngangkat pedang dulu ke sararitu teu kudu, Bu. Cukup kurang cicing di pesantren, neangan ilmu agama, neangan ilmu agama Allah eta tos termasuk kana jihad di jalan Allah. Panta kumaha jihad nanya, Bu? Kurang di pesantren cicing kadang ngerasa liur, sebab naon liur mikiran ngaji teu asup-asup cina eta ngaji teh ya Allah kumaha ya carana supaya asup pelajaran teh kana otak. Tah Bu, ku urang geus berjuang kitu, berjuangna urang dengan sabar menghadapi cobaan, urang bersyukur karena rasa liur anu diberikan ku Gusti Allah ka urang, eta tos termasuk jihad di jalan Allah. Maka ulah sampai embung jadi santri, ulah sampai embung di pasantrenkeun ku kolot, pan pangeunah-ngeunah na hirup oge eta hirup jadi santri. Nu kumaha teu ngeunahna coba bayangkeun ku ibu-ibu. Sabulan dibere jatah ku kolot anu sugih teh meureun sabulan 1 juta nya, Bu. Pan geunaheun eta. Jajan mah ngan ukur 300.000, sesana 700.000 lah bisa lah beli pakaian-pakaian check out di Shopee. Betul tak? Kan lumayan. Genah-genah mah eta jadi santri teu kudu capek gawe, teu kudu capek digawekeun ku batur, tapi orang geus menang duit. Tah hadirin, eta teh anu katilu urang kudu jihad di jalan Allah. Pannya urang teh diparentahkeun ku Gusti Allah pikeun neangan ilmu. Cek Gusti Allah, utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu oleh engkau walaupun sampai ke negeri Cina. Urang neangan ilmu saking diwajib-wajibkeun Bu ku Gusti Allah kajen sing rek jauh oge. Kos urang ayeuna aya kumpul di Tegal Pondok, pan lain satu daerah unggul, betul? Aya nu ti Pandeglang, aya nu ti Serang, aya nu ti Bogor, aya nu ti Malingping, pokona mah ti berbagai daerah eta hadir di Tegal Pondok. Panjararau nya Bu jarakna. Kunaon urang daek neangan ilmu sebab urang teh hafal ku neangan ilmu urang bisa menang gelar jalmi anu jihad di jalan Allah. Maka ulah sampai embung, Bro. Sabab mun misalnya orang masantren atau orang terus masihan pahala kan ngajadi kolot. Di mana orang cicing nambah di pesantren eta tos ngajadikeun pahala pikeun kolot nanti di akhirat. Hadirin rahimakumullah. Apabila kita ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus melakukan perkara yang ketiga tersebut, yakni berjihad di jalan Allah. Kemudian sekarang bagaimana hikmah yang akan kita dapatkan apabila kita sudah melaksanakan 3 perkara tersebut? Hikmah yang akan kita dapatkan apabila kita sudah melaksanakan 3 perkara tersebut, selain kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menghapuskan segala dosa-dosa kita bagaikan daun yang berguguran di musim gugur. Kudu hayang dosana dihapus ku Gusti Allah hayang. Maka laksanakeun Bu 3 perkara anu tadi. Selain orang bakal dihapus dosa ku Gusti Allah seperti daun yang berguguran di musim gugur, orang bakal dipasihan pahala anu luar biasa ku Gusti Allah. Ibu pan pasti neangan pahala baiknya pagawean ibu mah bener teh? Laksanakeun 3 perkara anu tadi mun ibu hayang menang pahala.
Tercukup tidinya Bu, Gusti Allah ge pasti bakal masihan ka urang tempat di surgana Allah jeung masihan ka urang jalan pikeun lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Tah Bu, mun urang hayang meunang ganjaran anu tadi, laksanakeun ku urang nu tilu perkara tadi nyaeta salat tepat waktu, berbakti kepada kedua orang tua, jeung jihad di jalan Allah. Hadirin rahimakumullah. Jadi intisari pembicaraan kita tak ada lain apabila kita ingin mendapatkan cinta dari Sang Maha Pencipta nyatanya Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus melaksanakan 3 perkara yang dicintai oleh Allah. Namun bukan hanya 3 perkara tersebut yang harus kita cintai, yang harus kita laksanakan, akan tetapi seluruh perintahan dari Allah Subhanahu wa taala harus kita laksanakan dan seluruh larangan dari Allah Subhanahu wa taala harus kita tinggalkan. Mudah-mudahan kita semua yang ada di sini dapat merealisasikan apa-apa yang telah kita kaji nyatanya tentang 3 perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bisa menerapkannya di dalam kehidupan kita sehingga kita selamat dunia, lebih-lebih selamat akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian untayan kata yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian, semoga besar manfaat. Jalan-jalan ke Pulau Bali, beli udang ke Pulau Bali, jangan lupa jalan-jalan ke Irian Jaya. Kalau ingin mengundang Neng Yuli, datang saja ke Sukajaya. Billahil hidayah wa taufiq wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.